Mangratu 100 nonoman ti mimiti siswa SMA, mahasiswa Tepika Sawatara kalangan anu mihaat kana basa Sunda, riung mumpulung di Geraha Sanusi Unpad, pikeun ngareah-reah poean basa indung sadunya. Eta kegiatan anu dilakonan poe Jumah teh ngawengku pasang giri ngesian tarucing cakra jeung pintonan monolog lalakon Apun Gencai. Mangpirang tareka pikeun ngaruah-reuah poean basa indung sadunya anu pernah na tanggal 21 Februari teuleuh dilakonan ku sajumlahing pihak, salah sahijina anu dikokolakeun ku Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Budaya Sunda Universitas Pajajaran, Rukun Gawe jeung Program Studi Bahasa Sunda Unpad PPSS Katut LBSS. Eta kegiatan teh ngawengku pasang giri ngesian tarucing cakra secara online, maca puisi jeung pintonan monolog naskah Apun Gencai karya sastrawan Yus Rusyana anu diterjemahkeun kana basa Indonesia ku Ganjar Kurnia. Pasang giri tarucing cakra diiluan ku para siswa jeung para nonoman anu mika cinta kana budaya Sunda. Cek panaratas pasanggiri tarucing cakra Dadan Sutisna, eta pasanggiri teh kungsi dilakonan tahun 2008 tepi ka tahun 2011 saban mieling poe basa indung sadunya. Tahun 2020 kiwari kakara di Pajudeui. Anu ngabedakeunana soal anu dijieun kiwari leuwih hese batan samemehna. Hari pertanyaan dina eta soal teh dibedakeun antara kategori pelajar jeung kategori umum. Keur pelajar mah ngeunaan sabudeureun pangajaran sakola anu tangtuna kungsi diajarkeun ku guruna. Sedengkeun pikeun umum mah leuwih eueub kana pangaweruh umum kawas ngeunaan sastra, karawitan, sajarah jeung sajabana. Masih cek Dadan, pasanggiri tarucing cakra secara online mangrupa tareka pikeun ngamumule bahasa Sunda ku cara anu rineh tur sipatna hiburan. Sanajan kitu aya pangogan pikeun neangan informasi jeung pangaweruh ngeunaan sagala rupa anu aya patalina kana kasundaan. Kahareupna pasanggiri tarucing cakra bakal dilakonan unggal bulan ngaliwatan daring atawa online tur tempatna teu kudu riung mungpulung di Unpad atawa di hiji tempat sakumaha anu ditembrakeun ku pihak nu ngokolakeun eta kagiatan, Profesor Ganjar Kurnia. Kagiatanna di antawisna ngayakeun pasanggiri tarucing cakra basa Sunda ngagunakeun gadget, ngagunakeun HP, tangtos we ieu sigana mah hiji-hijina salam dunya. Salah saya salam dunya hiji-hijina tarucing ngangge basa Sunda, terus ngagunakeun laptop sareng sajabina ngagunakeun teknologi. Alhamdulillah barudak ari teknologi na materia saeun, tapi ngeusianana tong barorah barudak gitu. Wartawan anu tos ka hot oge dina kasundaan ngarepot gitu. Iya, eta mohon janten kieu salami ieu pan naon teh aya oge kamandang yen basa Sunda teh kan keur urang Sunda ngumpul. Tangtos pertos ieu ayeuna ngadamel kantor Pusat Pengembangan Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Basa Sunda. Naskah-naskah ayeuna di Sunda anu Sunda kapayun hoyong oge dipikawanoh di tingkat nasional, di tingkat internasional. Anu mawi kitu ngahaja ieu mah dina raraga mieling poe indung basa indung teh disebatkeun oge pan kita aslina mah naskah Sunda ngan ayeuna kurang di Indonesiakeun supados anu sanes ge langkung wano. Satu tas ngalakonan pasanggiri para siswa katut nonoman lalajo pintonan monolog Apun Gencai anu diperankeun ku Fani Hatnida kalawan sutradara Asep Supriyatna. Eta lalakon teh mangrupa carpon bahasa Sunda Yasana Yus Rusyana anu diterjemahkeun ku Ganjar Kurnia. Pangna diterjemahkeun kana basa Indonesia teh pikeun ngawanohkeun hazanah sastra Sunda ka jalmareang lain ukur pikeun urang Sunda. Sudah berjalan jauh meninggalkan kampung tercinta. Kampung yang penuh kenangan. Selamat tinggal. Selamat
Profesor Yus Rusyana nulis carpon apun gencai nembraken apresiasina kana pintonan monolog anu make bahasa Indonesia. Cek eta penulis anu oge guru besar di Universitas Pendidikan Indonesia, aya suasana anu beda dina pintonan apun gencai make bahasa Indonesia, sanajan gitu ku kaparigilan aktor jeung sutradarana, ajen inajen tina eta carita tetep bisa ditembrakeun ka anu lalajo. Saya benten mohonnya ya suasana nu benten nanging dia nanti anu jantan apoi mun sareng anu nyutradara anana benten mun saya jantan aya sok sanaos benten aya suasana anu anger we aya biasa kadugikeun gitu tanya marima tadi oge ka anu jantan apun mohon teraskeun ieu mohon dina bahasa Indonesia tapi nyobi oge nanti monolog dina bahasa Sunda na dianggo oke bakal cinta gitu ya nanti margin dina bahasa Sunda pasti aya suasana kejiwaan sareng suasana kemasyarakatan sareng sosiologis anu benten gitu kan anu dina bahasa Sunda bakal naonnya langkung seueur nyeuseup naon suasana anu kapungkur nu dipimaksad ku pangarangna kitu tanya. Dirina pepejeuh ka para noman kiwari sangkan bisa nanjirkeun tur tangahadirkeun kahirupan budaya basa jeung sastra Sunda dina kahirupan sapopoena nggoni ngalanggengkeun jati diri Sunda. Sajak kita berada di perjuangan, akhirnya sering berpikir hal-hal yang lainnya. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.